Jalmi anu ngarantau, ngabelaan jauh ti indung bapa sarta kulawarga. Anjeunna rela ngalengkah indit ka kota, pikeun ngawujudkeun cita-cita. Supaya ngabagjakeun indung bapa sarta kulawarga. Pait peuheurna hirup di kota, anu dirasakeun ku dirina. Tara nepi ka betus ka lembur, komo deui ka indung bapa. Capek, lara, haus jeung lapar, anu saban poe marengan kana dirina. Hal eta teu jadikeun masalah, asal pangabutuh anu dilembur kacumponan. Anjeunna teu pernah ngeluh, najan jatah hirup sapopoena. Sok ngadadak aya kaperluan anu sejena. Jalmi anu ngarantau mah, hatena dilatih sina ikhlas, hatena dilatih sina kuat, hatena dilatih sina nyaahan ka sasama. Jalmi anu ngarantau mah, pasti ngarasakeun berhargana rindu. Matak di mana anjeunna uih, moal mungkin teu nyandak kabahagiaan.